Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Berkah ayat majlis, mudah-mudahan tidak lama pasien kesehatan, juga musibahan pasien kesobaran, mudah musim panjang yuswa ayatnya ridho Allah Subhanahu wa taala dan keturunan salih salihah ala dunia wa ala kulli niyatin shalihatin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tafsir Munir halaman 440. Wabarazu Suratul Hijr. Surat Al-Hijr Makkiyah. Surah Al-Hijr Makkiyatun bangsa Mekah wahia sareng ari. Surat Al-Hijr eta tis'un wa tis'una ayatan. Ayat 89 ayat. Wasitu mi'atin sareng 600 wa arba'un sareng 4 wa khamsuna kalimatan. 654 kalimat. Wa alfani sareng 2000 wa sab'u mi'atin sareng 700 wa sab'una sareng 70 naonana harfan harap 2770 harap. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu asih dunya akhirat Ar-Rahimi anu asih daerah tungkul. Alif lam ra qala ngadawuh Imam Ibnu Abbas. Ayat tegesna ana ari kami eta Allahu Allah aro ningali kami tilka ayatil kitab. Kana itu pirang-pirang ayat kitab. Wa Qur'anin mubinin sareng Quran anu pertela. Atanapi tilka ari itu eta ayatul kitabi pirang-pirang ayat kitab wa Qur'anun mubinun sareng Al-Qur'an mubinun anu ngajelaskeun. Ayatil kal ayatu tegesna ari itu pirang-pirang ayat eta ayatu dalikal kitabi pirang-pirang ayat itu kitab al-kamili anu sampurna. Bi kaunihi dina kabuktianana ieu kitab teh eta kitaban hiji kitab wa bi kaunihi jeung dina kabuktianana ieu kitab teh eta Qur'anan pirang-pirang bacaan eta Qur'anan anu seueur diawasna mufidan anu maedahkeun lil bayani kana penjelasan lisabilir rasyadi kana jalan pituduh. Al-Qur'an teh anu maedahkeun kana ngajelaskeun mana jalan petunjuk wal ghayyi jeung jalan kesesatan. Walil parqi sareng Al-Qur'an teh pikeun ngabedakeun bainal haqqi antara anu hak wal batili sareng batil. Margi hak mah dina ayat musanes disebutkeun al haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Anu ngaranna hak mah ti Allah. Wa huwa sareng ari ieu kitab eta al-kitabu kitab alladzi wa'ada anu ngajangjikeun saha Allahu Gusti Allah taala bihi kalawan kitab
Muhammadan ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tankirul Qur'ani sareng ari nganakirohkeun Al-Qur'an dina ayat wa Qur'anin mubin bentuk katana cek ilmu nahwu mah isim nakiroh upami ngange alif lam jadi lam ma'rifat da alif lam nali ta'rif. Nah dawuh musannif kunaon tadina ayat wa Qur'anin teu Al-Qur'an bahasana wa tankirul Qur'ani sareng ari nganakirohkeun lapan Al-Qur'an eta li tabkhim pikeun moharakeun. Jadi lain ecek-ecek lain leleutikan ngajelaskeun teh Al-Qur'an teh. Bahkan kan urusan sekecil apapun diatur urusan sekecil apapun. Kata arifil kitabi seperti dimarifatkeunana lapan Alkitab. Pal maksudu mangka ari anu dimaksud eta alwasfani nyipatan seueur nyipatanana. Wakila sareng dicarioskeun naon alwawu ari wauna eta lil qasami pikeun wau sumpah. Janten wa Qur'anin ngalogatna demi Qur'an. Upami wauna disebat wau qasam. Ai aksama tegesna sumpah Allah bil Qur'ani kalawan Al-Qur'an al-mubini anu mertelakeun bil halali kana anu halal wal harami jeung anu haram. Nu halal jeung haram geus aya penjelasanna tina Al-Qur'an. Ngan lamun bingung teuing halal teuing haram maka referensina kana hadis. Teu apal kana hadis engke aya penjelasan di para ulama. Nah lamun timbul berbeda pendapat, nah kantun nya istilah bahasa lempeng nama, PK masing-masing nya. Tuh. Sesama biskota jangan saling mendahului. Tuh, ulah sok usil. Lamun terjadi pendapat anu beda, tong sok usil. Wabil amri jeung ngajelaskeun kana parentah, wan nahyi jeung larangan. Al-Qur'an ngajelaskeun mana parentah, mana anu dilarang. Tangke aya pemahamanana, nyata pemahamanana teh disebatna wasitoh antara halal jeung haram. Nah, halal duka haram. Berarti ke do mutasabihat ya atanapi do musbihat do atanapi subhat bahasana. Ieu teh aya parentahna atanapi aya laranganana, atanapi teh aya perintah teh aya larangan. Tangke keluar pendapat penelitian para ulama ngangewe dina usul fikih mah aya sebatkeun qaidah-qaidah sehingga upami teu aya dina Al-Qur'an secara teks da sadayana ge aya dina Al-Qur'an sadayana oge gitu. Engke pilari dina hadis ngan disebatkeun teu aya dina Al-Qur'an teh secara tekstualna secara tulisanana model ayeuna haramna neungeul kakolot kan dina Al-Qur'an mah nganukur wala taqul lahuma uffin ulah ngomong kakolot teh henteu aya bahasa neungeul tapi ku para ulama dipahami yen eta teh disebutna qiyas aulawi atau mafhum aulawi namina teh ayeuna karak nyebut oge geus teu meunang komo deui nonyok atuh nah gitu pemahamanna teh. Jantan disebutna mafhum atanapi tekstual atanapi kontekna tina Al-Qur'an. Sehingga dawuh para ulama atanapi kiai sok nyebatkeun Al-Qur'an mah ngajawab semua tantangan zaman. Hayang naon dina Al-Qur'an aya. Ngan aya anu dituliskeun secara teks gitu. Seperti haramna khomer, haramna zina. Eta mah aya eta mah anu disebatkeun nas disebatna. Aya anu nya masalah teh masalah ijtihadiyah. Aya nu masalah ijtihadiyah penelitian para ulama ke diistinbatkeun sareng ayat nu ieu, sareng ayat nu itu, engke upami teu aya ayat nu sejen anu tiasa diistinbatkeun, dihubungkeun ke sareng hadis. Kaluar we teh kesepakatan para ulama. Ngan kesepakatan para ulama anu disebatkeun ijma anu disebutkeun mujma' alaih lain berarti ulama ngariung gitu di hiji tempat terus ditanya kumaha cek ente sanes kitu unggul anu disebutkeun ijma' teh
Margi upami diriungkeun, lamun secara diriungkeun gitu atau hese antara orang Indonesia jeung urang Mekah jeung urang Irak gitu. Erek kumaha ngumpulkeunana. Jadi lu penting mah aya keluar pendapat penelitian di para ulama, cek ulama Indonesia A, cek ulama ayeuna Mesir A, kakarek we disebutkeun ijma. Jadi ijma teh lain berarti kudu ngariung, kudu nyieun bahsul masail gitu, kudu nyieun ayeuna du seminar gitu, atau napi bedah masalah. Sanes kitu wae. Tah teh aya dina ijma kesepakatanna pilarian ka dina kias. Ka dina kias teh aya dina usul fikih mah aya anu disebutkeun istisham. Aya anu disebutkeun istisham. Engke istisham seperti teh aya atanapi didukung ku hukum-hukum adi, hukum-hukum adat. Tah kita berperan we hukum adat oge. Kumaha kebiasaan. Nah, pada saat kebiasaan tidak bertentangan sareng agama, sareng syariat, maka silakan hukum adat dipakai. Tapi lamun geus bertentangan, nah maka dikikis, dileungitkeun. Tuh, disebutkeun dikikis teh da moal tiasa langsung dileungitkeun hukum adat. Keun we sina sina leungit sorangan ge ngan diusahakeun gitu. Rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Rubbama yawaddu kacida pisan hayangeunana loba pisan resepkeun saha alladzina kafaru jalma-jalma anu kalupur ya alladzina law kanu lamun kabuktian ieu maranehanana eta muslimina jalma jadi jalma Islam. Ayat tegasna innal kafiro sanyana jalma kafir mencakup ka non muslim mana bae. Kana jalma kafir. Sanyana jalma kafir bil Qur'ani kana Al-Qur'an. Eta kullama ro'a tatkala ningali ieu si kafir halan kana hiji tingkah min ahwalil adabi tina pirang-pirang tingkahna siksaan. Waro'a jeung ningali ieu si kafir halan kana hiji tingkah min ahwalil muslimi tina pirang-pirang tingkahna jalma Islam tamanna mangka ngalamun ieu si kafir kaonahu kana kabuktian ieu si kafir fid dunya waktu di alam dunia eta munqadan anu ngaku li hukmihi kana hukum-hukum Allah wa mudinan jeung kabita mikahayang li amrihi kana perintah Allah. Begitu jelma kafir ningali betapa beratna siksaan anu bakal karandapan ku manehanana. Terus ningali ka jelma Islam disalametkeun. Eta jelma Islam teh kakarek manehanana jelma kafir ngalamun hayang siga jelma Islam. Sakumaha sakapeung di alam dunia urang sok siga sok hayang sakapeung siga jelma kafir, tapi dina urusan harta tinggal batur jalma kafir usaha boga anu. Nah, jaga ama jalma kafir hayang jadi jalma Islam. Iraha eta manehana mikahayang kos kitu wadzalika. Jeung ari itu mikahayangna eta indal mauti dina nalika kematian. Pada saat datang sakaratul maut, nah kakarak sabab manehana ningali kana pangbalikan manehana. Sehingga sok aya jalma anu maotna geuning bolotot ngan pedanya moal bisa diponis ku ulang. Wah ieu bolotot kieu mah pinarakaeun ulah. Sok gampang wae teh beunteun batur pinarakaeun teh. Dan urusan asup ka neraka jeung asup ka surga itu urusan Allah. Ngan paling secara hukum zahir. Ngan ada hukum zahir mah kan bukan satu kepastian. Anu dipeunteun ku urang secara akal. Wa indas widadi iswadda yaswaddu iswidadan. Wa indas widadi wujuhil kupari jeung dina nalika harideungna beungeut-beungeut jalma kafir. Ieu beungeut-beungeut jalma kafir jaga teh bakal harideung. Wa inda duhulin nar jeung dina nalika asupna kana neraka. Wa inda ru'yatihim jeung dina nalika ningalina jalma-jalma kafir khuruja usatil muslimina kana kaluarna
jalma-jalma Islam tukang maksiat. Kan jalma Islam anu maksiat mah transit heula eureun heula cicing heula dina neraka. Tepikeun ka diejek ku jalma-jalma kafir teh. Ai mana teh boleh teh jalma Islam. Nah geuning aya di dieu. Jadi ngajak pisanna jalma kafir teh ka jalma Islam anu darolaka teh. Kunaon cenah Islam geuning Islam anjeun layu geuning henteu nyugihkeun geuning ka anjeun. Henteu ngabeungharkeun kaislaman anjeun ai sarua jeung kuring mah. Nah begitu jalma Islam anu maksiat geus bersih diangkat dikaluarkeun ku Allah tina neraka kakarak manehanana ngomong rubbama yawaddul ladzina kafaru hayang teuing gitu. Kuring jadi jalma Islam. Kaluarna jalma-jalma Islam tukang maksiat minan nari tina neraka. Paruba jadi ari lapan ruba anu aya di luhur dina ayat rubbama yawaddu. Nah paruba mangka lapan ruba eta li taksir pikeun makna taksir ngalobakeun. Loba pisan hayangeunana. Ningali jelema Islam salamet hayang. Ningali babaturanna jelema kafir-kafir hararideung beungeutna jadi hayang jelema Islam, hayang jadi jelema Islam. Ningali jalma-jalma asup kana neraka hayang jadi jelema Islam. Matak rubah teh taksir manana. Bi'tibari marratit tamanni kalawan ngijir pirang-pirang balikan ngalamun. Sabab loba minang pisan ngalamunna. Hayang jadi jelema Islam, hayang jadi jelema Islam. Wali taklili sareng pikeun mana taklil nyaetikeun. Ngan upami dihartosan taklil rubama bi'tibari azmanil ifaqati kalawan ngijir pirang-pirang waktu cageurna. Lamun ngitung kana waktu cageurna tuh jelema kafir tuh saeutikna. Fa azmanu ifaqatihim mangka ari zaman cageurna ieu si kufar eta qalilatun anu saeutik bin nisbati kalawan dinisbatkeun li azmanid dahsyati kana pirang-pirang zaman dahsyatna siksaan. Sakedeung tuh eureunna teh. Wa qaluhu sareng ari kabuktianna ieu ruba eta li taklili pikeun nyaetikeun eta ablagho leuwih banget fit tahdidi dina nyingseunna. Wa manahu sareng ari maknana ieu ruba li taklil eta annahu sanyana kalakuan eta yakpika cukup ka anjeun naon qalilun nadami saeutikna nalangsa fi kaunihi dina kabuktianna ieu nalangsa eta zajiron anu bisa nyegah laka pikeun anjeun an hadzal amali tina ieu pagawean. Heuda keur naon sedih oge da moal aya manfaatna. Jelema kafir ayeuna ngarasa sedih da moal bisa balik deui ka alam dunya. Sok sanajan manehanana kungsi ngomong palau anna lana karratan panakuna minal mukminin. Jelema kafir teh ngalamun teh. Palau anna lana karratan. Gusti hayang teuing abdi balik deui ka alam dunya sakali we. Panakuna minal mukminin, kuring rek jadi jalma mukmin. Rek balik deui ka alam dunya kumaha alam dunya geus daya. Jeung deui da tuh kahayang maranehan ukur lamunan unggul. Sakapeung ge pan urang sok kitu, ai keur gering mah sok hayang tepan. Ai ngamun cager getol ibadah. Ai geus diberi cager mapan poho we. Pakai pakasiruhu mangka pakai pamangka bari kumaha kasiruhu ari lobana ieu nadam. Wa aidon jeung deui innahu sanyana kalakuan eta yusgiluhum nyibukeun nungkulkeun hum kajalma kufar naon al adzabu siksaan antamanni zalika tina ngalamuna itu mikarasa illa fil qalili kecuali dina anu saeutik. Arek bisa ngalamun loba kumaha da sibuk ku disiksa. Wa qara sareng ngaoskeun sanafiun imam nafi wa asimun sareng imam asim rubama lapad rubama bitahfifil ba'i kalawan ditahfif ba'na rubama. Jadi ditahfif teh teu ditasdid.
wal bakuna sareng nyarioskeun sareng ngaoskeun sapali ulama bitasdidi kalawan nganggo tasdid rubbama janten upami aya anu maca Quran rubbama gitu teu make tasdid teu naon zarhum zar kudu ninggalkeun anjeun hum ka ieu jalma kafir ay utruk tegesna kudu ninggalkeun anjeun kumpar Makkah ka jalma-jalma kafir urang Mekah ya asyrafar rusul hei anu pangmulia-muliana para utusan anin nahi tina nyegah amma tina perkara hum ari si kupar eta tetep alaihi kana perkara bin nasihati kalawan nasihat geus antepkeun lah aya teu beunang di papatahan mah idla sabila karena henteu aya jalan eta maujud ila ir'iwaihim kana ngaleburkeunana ngalaketeukeunana ieu jalma kafir andalika tina itu mahum alai bal mur balik tak kudu ngaliwat anjeun hum ka ieu jalma kafir kupar bitanawulima kalawan meraihna perkara ya tanawaluna anu meraih ieu si kupar hukana perkara diwapatahan geus dicarek geus dititah geus keun antepkeun jelema kitu mah yaqulu sina barang dahar ieu si kupar waya tamatau jeung enak-enakan ieu si kupar margi kewajiban urang oge pan nganukur amar ma'ruf nahi munkar ngan pedah aya strategina aya tata carana kumaha ieu cara marentah kumaha ieu cara nyarek pada saat ayeuna jelema dicarek kalakah beuki ngahajakeun berarti cara nyarekna teh ulah waka dicarek atuh ai kalakah beuki ngahajakeun mah eta jelema teh tara salat begitu ayeuna dititah kurang lain kalakah ninggalkeun salat tungkul justru kalakah nyarekan kana salat we kada das tarang pada saat jelema diajak salat bakal ngomong gitu maka ulah waka diajak ku ucapan atuh kajenting ku dilalatul hal we kajenting dicontohan sabab kalakah nimbulkeun maksiat anu leuwih gede nyata kalakah nyarekan kana salat sedengkeun pan dina sulam topek lamun at-tasya'um alal ibadah lamun miradukeun lamun neubleuhkeun kana ibadah eta bintik-bintik kekupuran teh bintik-bintik pamurtadan salat teh tibeulaing teu beunghar-beunghar salat oge tah lamun sakira-kira bakal keluar ucapan seperti kitu mah maka ditahan heula pilarian cara nitah anu leuwih alus cara ngajak anu leuwih alus lamun perlu ngaluarkeun udud jeung kopi kaluarkeun tah udud jeung kopi aya batur sinadaikeun salat mah aya hudu tegesna nyokot ieu jalma kupar hududahum kana jatah-jatahna ieu jalma kafir min dunyahum tina dunyana ieu si kupar patilka mangka ari itu eta akhlaquhum kalakuanana ieu si kupar emang kalakuan kos kitu sia teh mah diajak salat mah hese tuh cara diajak kana bantuan pangheulana wae wala khalaqo jeung teu aya bari teu aya bagian bari teu aya jatah eta maujud lahum pikeun si kupar fil akhirati di akhirat moal aya jatah di akhirat kajenting eta jelema kafir baheula di alam dunya geus sedekah jelema kafir baheula di alam dunya itu sok sedekah apakah aya pahala sedekah teu aya da aya nu ngahalangan kana meunangna pahala sedekah nyaeta keimanan wayulhihimul amalu wayulhi jeung ngabaleworkeun him ka jalma kupar non al amalu cita-citana angan-angana pinuh ku angan-angan dina otakna teh ayusgiluhum tegasna nungkulkeun hum ka jalma kafir non al amalu angan-angan kahayangna indal akhdi dina nalika nyokot bihadihim kana jatahna ieu si kupar anil imani cul tina kaimanan wa taati jeung cul tina kataatan jawab anu katempo ku manehanana eta we urusan eusi pejit bungkus kulit jeung sareng kasir ya eta balikna teh kadinya deui
Pasaupa ya'lamuna mangka bakal arapaleun ieu jalma-jalma kufar ingdal mauti dina nalika maut. Tunggu tanggal mainnya. Engke bakal apal aja. Bakal aya kejadian seperti itu keur jalma-jalma kafir. Sehingga dielingan ku Al-Qur'an teh. Ulah teh pikeun ka do kitu. Coba engke lamun maut bakal katingali. Wa fil qabri jeung di alam kubur wa yaumal kiamati jeung dina poe kiamat. Madza yaf'alu bihim? Madza kana naon? Yaf'alu midamal Allah bihim ka ieu jalma-jalma kafir. Naon anu bakal dipidamel ku Allah ka maranehanana. Wa an aliin sareng diriwayatkeun ti Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha. Annahu sanyana Sayyidina Ali eta qala nyarios ieu Sayyidina Ali. Dauhanana innama akhsha alaikum itsnaini. Innama akhsha pastina ngarasasieun kaula alaikum ka aranjeun kabeh. Isnaini kana dua perkara. Hariwang kuring mah ka aranjeun kabeh teh ku dua perkara. Tulil amali alaikum isnani tulal amali kahiji loba kahayang loba cita-cita loba angan-angan wattiba al hawa jeung nuturkeun kahayang nuturkeun nafsu sedengkeun lamun urang hayang apal kana mana anu disebutkeun nafsu mana anu lain nafsu kudu apal heula teh tepan dan nafsu teh sakapeung mah sok nyumput dina naon dina ibadah. Sakapeung masuk jumput dina ngaji tuh. Padahal lain ngaji nafsu teh mah. Lain ibadah teh mah nafsu. Mana anu buktina tina nafsu, buktina tina hawa nafsu mah anu yudammu akibatahu, anu bakal dicacat, anu bakal cilaka akibatna. Fa inna tulal amal mangka sanyana loba na kahayang loba cita-cita eta yansa sok mopohokeun ieu tulul amal al akhirata kana urusan akhirat. Wattibaul hawa jeung ari nuturkeun kahayang eta yasuddu bisa mengkolkeun ieu nuturkeun kahayang mah anil haqqi. Tina hak tina bener. Bakal sibuk dengan kahayang nang nguruskeun kahayang. Meni getol-getol teh usaha teh. Oh, pan urang teh boga anak, boga pamajikan, kudu dinapakahan, kudu diuruskeun. Ari usung dipentak ku anak jeung ku pamajikan tara merek. Jadi naon atuh maksudna? Usaha teh naon maksudna? Teh nyaho tungtungna katipu, tungtungna mah. Wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabum ma'lum. Wa ma ahlakna jeung teu ngahancurkeun kami min qaryatin ti hiji perkampungan minal qura di pirang-pirang kampung bil khosapi kalawan ditenggelamkan bil khosapi kalawan disungsegkeun biha kala eta qarya wa bi ahliha jeung ka pendudukna qarya kama saperti perkara puila anu dipigawe ieu perkara bi ba'diha kana sebagian qarya wa bi ikhlaiha jeung kalawan dikosongkeunna ieu qarya an ahliha ti ahlina ti penduduk qarya gabba ihlakihim kalawan ngaleungitkeun ngahancurkeunana ieu si ahli qarya bi azamil istisoli kalawan siksaan anu terus-terusan kama saperti perkara puila anu dipigawe ieu perkara biba di akhiron biba din akhirah kana sabagian akhirah anu saja aya anu ku Allah teh disungsegkeun ditenggelamkan aya anu ku Allah teh dihancurkeun dimaotkeun pendudukna aya anu ku Allah dibere siksaan anu tuluy-tuluy kunaon eta lembur bisa jadi kitu siga zaman ayeuna cenah Indonesia sedang menangis illa walaha kecuali sarta eta tetap pikeun ieu qarya teh fi dzalika sya'ni dina itu tingkah kitabun maklumun ari tulisan anu geus dikanyahokeun ay ajalun muaqqatun tegasna waktu anu geus ditangtukeun lihilakiha pikeun ngahancurkeunna ieu qarya maktubun anu geus dicatat fil lauhil mahfuz di lauh mahfuz la yaqbalu anu moal hilak Allah anhu tina eta maktubun fil lauhil mahfuz moal dipohokeun. Tapi
Tapi kan ada jelema anu teu asma hatena dibere cerminan, dibere bukti seperti kitu ge anggar we mun ngarobah. Gunung Bararitu anggar we, Gunung Bitu untuk bobogohan mah anggar. Ngaeureyan pamajikan batur mah anggar we. Matasbiku min ummatin ajalaha, matasbiku teu bisa miheulaan min ummatin ti hiji umat minal umamil muhlikati ti pirang-pirang umat anu dihancurkeun wa ghairihim jeung salian umat ajalaha kana ajalna ya umat al maktubu anu di al maktuba anu dicatat fi kitabiha dina kitabna ya umat pala yaji mangka moal datang non hilakuha hancurna ya umat wala mautuha jeung moal datang kematianana ya umat qabla maji'i kitabiha samemeh datang catatanana ya umat wa ma yastakhiruna jeung moal bisa mundur ya umat an ajaliha tina ajalna ya umat wa qalu jeung ngaromong ieu jalma-jalma kafir aya kufaru Makkah tegasna orang-orang kafir urang Mekah Abdullah bin Umayyah al-Makhzumi saperti Mang Abdullah bin Umayyah al-Makhzumi wa ashabuhu jeung sobat-sobatna ieu Abdullah bin Umayyah istijaan ngomongna teh istihzaan bari ngaguguyon lin nabi ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kumaha ngaromongna jelma-jelma kafir Mekah ka Kangjeng Nabi bari ngecek bari ngejek ya ayyuhalladzi nuzzila alaihi dzikru innaka lamajnun ya ayyuhalladzi he eling-eling jalma nuzila anu diturunkeun alaihi kasih jalma non adzikru Quran Al-Qur'anu tegasna Al-Qur'an fi zahmihi dina panyangkana ya alladzi henteu ngagerowanana teh henteu nyebat nami Kangjeng Nabi he jalma anu diturunkeun ka manehna Al-Qur'an innaka sanyana anjeun eta lamajnunun yakti nu gelo ka Kangjeng Nabi teh disebut nu gelo. Jadi lamun ayana di lembur aya ustad disebutkeun nu gelo, berarti bener eta mah dakwahna teh. Wayahna we kudu daek disebutkeun nu gelo ge. Sekelas nabi tuh disebut nu gelo. Komo di sekelas urang atuh beureun. Ai innaka tegasna sanyana anjeun eta la taqulu yakti ngomong anjeun qaulal majanina kana omongan jalma-jalma anu garelo hatta tadda'iya sehingga ngaku anjeun anallaha ta'ala kana sanyana Allah ta'ala eta nazzala nurunkeun Allah alaika ka anjeun Al-Qur'ana kana Al-Qur'an. Jadi Kangjeng Nabi nyampaikeun naon anu diturunkeun ku Allah ka anjeunna disampaikan ke orang-orang Mekah komentarna kalangkah kitu komentarna teh janten wayahna we para ustad sing salabar gitu deui nyeri itu teu didenge itu lauma ta'tina bil malaikah lauma ta'tina sok atuh ngadatangkeun anjeunna ka urang sararea bil malaikati ka malaikat coba lamun anjeun cenah ngadatangkeun malaikat maka kuring ai halla ataitana tegasna sok kinya ngadatangkeun anjeunna ka urang sararea bil malaikati ka malaikat yashhaduna anu nyaksian ieu para malaikat bisihhati nubuwatika kana sahna kenabian anjeun wa yu'didunaka ejeung anu ngabantu ieu para malaikat ka anjeun pil indari dina nyingseurana sok lamun bener mah anjeun ngaku-ngaku geus dibere Quran saksina malaikat in kunta lamun kabuktian anjeun eta minas shadiqina ti golongan jalma-jalma anu bener fi maqalatika dina ucapan anjeun innaka sanyana anjeun eta nabiyun seorang nabi wa inna hadzal qur'an jeung sanyana ieu Al-Qur'an eta min indillahi tisandingan Allah kitu jalma-jalma kafir ka Kangjeng Nabi pa ajaba mangka ngajawab ngawaler saha Allah taala sanes Kangjeng Nabi nu ngawalerna dipangwalerkeun ku Allah. Dawu Allah taala ngajawab an qaulihim tina omonganna jalma-jalma kafir bi qaulihi kalawan dawuhan Allah taala. Dawuhanana ma nunazzilul malaikata illa bil haqqi.
manunazzilu moal nurunkeun teu nurunkeun kami al malaikata ka para malaikat illa bil haqqi kecuali kalawan hak. Aya pal haqqu tegasna mangka ari hak fi haqqil kupari dina hakna jalma-jalma kafir eta tanzilul malaikati diturunkeunana para malaikat bi adabil istisali sarta mawa siksaan anu teu eureun-eureun. Dijawaban teh ku eta teh jawaban teh nurunkeun malaikat mah teu kudu jeung nurunkeun siksaanana. Kama seperti perkara pungila anu dipigawe ieu perkara bi amsalihim kana bangsana ieu jalma-jalma kafir minal umamis salipati ti pirang-pirang umat anu geus diheula. Latanzil lain nurunkeun bima kana perkara iktarahu anu jijieunnan ieu si kufar min akhbariha tina pirang-pirang beritana ieu umamis salipah bisidkir rusuli kana benerna tuh lahum pikeun ieu jalma-jalma bisidkir rusuli kana benerna hiji utusan. Fa inna dzalika mangkasanyana itu tanzil bima iktarahu eta bimba bitanzil tina sawarena bab nurunkeun bil wahyi kana wahyu. Alladzi la yakadu anu teu meh-mehan ieu alladzi eta yaftahu ngabukakeun ieu alladzi ala ghairil anbiya'i kasalian para nabi min afrodi kummalil mukminina tina pirang-pirang pencilan jalma-jalma mukmin anu sampurna. Pakai pamangka kumaha ala ulaikal kafarati ka itu jalma-jalma kafir. Babari nurunkeun kitu mah. Tuh, ieu diturunkeun para malaikat bari mawa siksaan anu teu eureun-eureun. Eta jawabanna teh. Siga jalma anu nanyakeun eta geuning nanyakeun takdir. Jawabanna teh pan ditampiling jalma teh. Wa qara sareng ngaoskeun sa Hamzah tu Imam Hamzah wal Kisai sareng Imam Al-Kisai wa Hafsin sareng Imam Hafs an Asim ti Imam Asim. Manunazzilu bin nunil mutakalimi kalawan nganggo nun mutakalim wa bi kasri zai sareng kalawan dikasrokeun zaina al musyaddadah anu ditasdidan manunazzilu wal malaikah sareng ngaoskeun lapad malaikah bin nasbi kalawan dinasabkeun manunazzilul malaikata. Wa qara sareng ngaoskeun sa Syu'bah Imam Syu'bah an Asim ti Imam Asim matunazzilu kana lapad matunazzilu bibina il fi'li kalawan dimabnikeun fi'il lil maf'uli matunazzalu wal malaikatu sareng ari lapad al malaikatu eta birofi dibacana rofa janten aya nu ngaoskeun matunazzalul malaikatu wal bakun sareng ngaoskeun sapali ulama tunazzilul malaikata wa maka nu jeung teu kabuktian ieu kabehanana idzan dina waktu kitu id nazalat tegasna dina waktu diturunkeun alaihim ka jalma kafir saha al malaikatu para malaikat bil adabi kalawan mawa siksaan eta mundorina anu ditangguhkeun kabehanana ay muakhirina tegasna anu diakhirkeun kabehanana saatan sesaat pun sejenak oge henteu dibere tempo ku Allah. Begitu datang malaikat mawa azab di Allah istisol secara tuluy-tuluy maka hancurlah kaum-kaum tersebut. Ayat tegasna walau nazalna jeung lamun nurunkeun kami al malaikata ka para malaikat ma akhara mangka moal ngakhirkeun naon azabuhum ma ukhira mangka moal diakhirkeun naon azabuhum siksaanana ieu jalma-jalma kafir. Wa nahnu sementara ari kami eta la nuridu henteu ngairodatkeun henteu ngresahkeun kami adzabal istisali kana siksaan anu tuluy-tuluy bihadhil ummati ka ieu pirang ka ieu umat. Sementara Allah henteu ngairodatkeun ka umat Kangjeng Nabi ngirim adab ngirim siksaan anu tuluy-tuluy siga umat-umat baheula. Palihada sabab mangka karena ieu sabab ma anzalna maka tenurunkeun kami dawuh Allah al malaikata ka para malaikat. Inna sanyana kami nahnu tegasna kami anu agung. Nu kieu teh disebatna muadzim nafsah atanapi muadzam nafsu. Janten Allah ngagunakeun kata nahnu lain berarti aya baturna. Tapi istilahna muadzim nafsah dina ilmu nahwu mah atanapi muadzam nafsu anu diagungkeun dirina.
upami muadzim nafsah anu ngagungkeun kana datna. Siga urang we gitu. Papangi jeung hiji jalma anggarepan maca salam assalamualaikum. Henteu assalamualaika. Assalamualaikum padahal sorangan. Maksudna ngagungkeun. Inna sayana kami nahnu tegasna kami eta nazalna nurunkeun kami adzikra kana Al-Qur'an allazi ankaru anu inkar ieu jalma-jalma nuzulahu kana turuna allazi alaika ka anjeun wa nasabu jeung ngahubungkeun ieu jalma-jalma ka anjeun bidzalika kalawan itu Al-Qur'an ilal jununi kana sifat gelo wa inna jeung sayana kami lahu kana zikrun ay adzikra tegasna kana Al-Quran kana zikrun eta lahafiduna yakti anu ngajaga kami minasyayatin ti pirang-pirang setan. Dan kitab-kitab kampungkur mapan ku Allah tadi angkat deui. Bentuk diangkatna Quran baheula atanapi kitab-kitab baheula bentuk diangkat ku Allah nyata dipohokeun jelema anu geus apal ge jadi poho. Beda sareng Al-Quran. Hatta la yazidu sehingga teu bisa nambahan ieu jalma-jalma fihi dina Al-Qur'an wala yanqusu jeung teu bisa ngurangan ieu jalma-jalma minhu dina Al-Qur'an. Moal bisa dikurangan, moal bisa dileuwihan. Aya we nu ngurangan bakal kapanggih ku para ulama ahli qiraat, ahli Qur'an oge. Kapungkur aya tuh cetakan Al-Qur'an anu ditambahan jeung dikurangan. Kapendak ku para ulama. Wala yughayyiru jeung moal bisa ngarobah ieu jalma-jalma kafir hukmahu kana hukumna Al-Qur'an. Wa yuqalu sareng diucapkeun naon? Wa inna jeung sanyana kami li Muhammadin ka Nabi Muhammad eta lahafiduna yakti anu ngajaga sadayana yakti anu ngajaga kami minal kufari ti jalma-jalma kafir wasyayatini jeung pirang-pirang setan. Jadi sapalih ahli tafsir anu nafsiran inna lahu lahafidun inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun maksudna ka Kangjeng Nabi itu teh. Jadi inna sanyana kami lahu kana dzikrun sa dzikrun teh sapalih ulama tafsir mah nafsirana adzikra teh nyata Kangjeng Nabi. Sanyana kami ka Nabi Muhammad eta lahafiduna yakti ngajaga kami. Margi tina sapalihna nami Kangjeng Nabi teh nyaeta zikrullah sayyiduna zikrullah tina sapalihna nami Kangjeng Nabi aya asmaun nabi ban anu 200 hiji dina Dalailul Khairat dina kitab Dalailul Khairat aya jenengan Kangjeng Nabi asmaun nabi sebatna aya 200 hiji teh wahidun wa mi'atan cenah hiji sareng 200 nah tina sapalihna nami Kangjeng Nabi teh nyaeta sayyiduna zikrullah. Terus dina tafsiran eta oge sami ala inna bidzikrillahi tatmainnul qulub ala tuh sing ingat areling inna bidzikrillah sanyana dengan dikir ka Allah tas sapali ulama aya nafsiran di dinya teh nyata Kangjeng Nabi jadi lempengna ala bi Muhammadin tatmainnul qulub sing ingat ku sabab Nabi urang bisa tenang hate maka kan loba maca sholawat para ulama teh sholawat ieu sholawat itu wah macam-macam ribuan atuh baca sholawat teh. Walaqad arsalna min qablika fi syia'il awwalin walaqad arsalna jeung sumpah yakti teman-teman utus kami rusulan ka para utusan min qablika ti sameme anjeun ya akramar rusul pangmulia-muliana utusan fi syia'il awwalina dina pirang-pirang golongan anu ti hareula aya umamil awwalina tegasna di pirang-pirang umat anu ti hareula wa ma yatihim jeung teu pati-pati datang him ka jalma-jalma min rasulin ti hiji utusan illa kanu kecuali kabuktian ieu jalma-jalma bihi ka eta rasul eta yastahziuna anu ngaheureuikeun kabeharana. Jadi tiba heula ge kitu dawuh Allah. Tidak semata-mata kami ngadatangkeun hiji utusan ka hiji kaum kecuali eta kaum teh ngalecehkeun ka utusan. Ai ada tuha ulail juhali tegesna ari kabiasaan itu jalma-jalma nu bararono ma'ar rusuli sarta para utusan eta dalikal istihza'u itu ngaguguyon.
Kama seperti perkara yang aluhu anu migawe hukana perkara saha haula il kafaratu ieu jalma-jalma kafir bika ka anjeun. Matakan jalma kafir anu ayeuna oge kitu we ka anjeun. Wa hadza sareng ari dawuhan Allah eta tasliyatun nenangkeun, tasliyatun nenangkeun, nyabar-nyabar, ngupahan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadalika seperti itulah naslukuhu fi qulubil mujrimin. Nasluku ngambahkeun kami hu kana ieu istihza du. Hu kana ieu du. Istihza du. Fi qulubil mukminin. Fi qulubil mujrimin. Dina pirang-pirang hatena jalma anu daroraka. Ae mislu dzalika silki tegesna saperti itu ngambahkeun alladzi salakna anu ngambahkeun ngajalankeun kami hu kana alladzi fi qulubi ulaikal mustahziina dina pirang-pirang hate itu jalma-jalma tukang ngejek birusulihim ka para utusanna ieu mustahziin wa bima jeung kalawan perkara ja'u anu datang ieu para rasul bihi kalawan perkara minal kitab dina kitab nasluku ngambahkeun kami ngajalankeun kami adzikra kana zikir fi qulubi kupari Mekah dina pirang-pirang hatena jalma kafir Mekah. Jadi dibere Al-Qur'an oge jalma kafir Mekah teh kitu we ngaguguyon. Sehingga bakal bangkit jalma-jalma Islam pada saat Al-Qur'an dilecehkeun. Di antara nu ngalecehkeun kana Al-Qur'an nya sakapeung mah urang oge pandu. Sok ngalecehkeun ku Al-Qur'an dititah ka kulon, urang kalakah kawetan. La yu'minuna tadaik iman ieu jalma-jalma doraraka bihi kana Al-Qur'an aya bizikri tegasna kana adzikru. Wa hadza sareng ari tahalun jadi hal min domiri nasrukuhu tina domir lapad nasrukuhu. Aula mahalla atawa taya tempat lahu kana hadza minal irabi tina iram. Tafsirun ieu dawuhan teh jadi pentafsiran jadi nafsiran lil jumlatis sabiqati kana jumlah anu ti heula. Wal muradu sareng ari anu dimaksud min hadas salaki tina ieu ngambahan eta huwa ari murad eta annahu ta'ala sanyana Allah ta'ala eta yusmi'u merek nguping Allahum ka jalma-jalma kafir hadzal qur'ana kana ya Al-Qur'an wa yakhluqu jeung ngabentuk Allah fi qulubihim dina hatena ieu jalma-jalma hifdz hadzal qur'ani kana ngajaga ieu Al-Qur'an wa yakhluqu jeung ngabentuk Allah nyiptakeun Allah piha dina ieu kulum al ilma kana nyaho bimaanihi kana makna-makna Al-Qur'an wa ma hadhil ahwali jeung sarta ieu pirang-pirang tingkah la yu'minuna teu daek iman ieu jalma-jalma kafir padahal mah apaleun manehanana nyahoeun manehanana tapi sanajan kitu ku Allah ditetapkeun ma hadhil ahwali la yu'minuna teu daek iman ieu jalma-jalma kafir naon sababna jalma kafir padahal manehana ngarti kana eusina kunaon tadi kayak iman inadan eta elatna teh inadan karena benci sehingga benci teh sifat anu teu meunang dikukut ke jalma Islam sabab lamun geus aya perasaan benci dina hate batur teh boro-boro ayeuna ngomong goreng ngomong hade ge angana bakal goreng jalma mah kapieulaan ku rasa ngewa mah pan kitu ngewa ka hiji jalma boro-boro ayeuna dibere masukan anu sakahayang manehanna komo anu teu sakahayang manehanna mah da kapieulaan ku benci mahum sarta ieu jalma kafir. Nah di antara retorika anu disabdakeun ku Kangjeng Nabi cara dakwah anu disampaikeun ku Kangjeng Nabi nyata bikinlah orang lain teh jadi jalma anu resep ulah sina jadi jalma anu benci pan kitu dawuhan kanjeng Nabi ubdu cenah ubdu aliman aw muta'aliman aw mustami'an aw muhibban isuk-isuk teh anjeun teh kudu jadi jalma alim atanapi muta'alim atanapi mustami atanapi muhib minimal berarti langkah utama teh langkah pertama teh bikin orang lain teh resepeun ka urang sehingga lamun geus resep mah babari dibawa ka mana wae oge siga urang we geus resep ka Bogoh diciwit di kumaha ge pan moal ngambek teh atoh we aya budak ngora Bogoh kayak jauh we tuh diciwit di kumaha ge cicing ditanya nyeri teu tuh
Nah begitulah cara dakwah di antara urang ka batur. Jadi carana kudu nanamkan pikaresepeun urang di diri batur dina hate batur. Kumaha supaya urang pikaresepeun batur? Ngarah ngajakna babari gitu. Ari kitu mah can naon-naon pika ngewaeun pika ijideun. Teu pugu-pugu ijig-ijig datang we ka hiji lembur. Hayu salat, hayu salat. Cek penduduk asli teh emang ai maneh saha? Kolot aing teh baheula ngajak salat. Tapakuraneun urang kumaha carana dakwah. Sepuh kapungkur paribasa pakuasi. Paribasa pakuasi diudag-udag walana padahal imahna ge teh diudag-udag walana. Can nepi walana ka imahna. Ngahaja do pakuasi ka lembur batur lompang jauh. Datang teh ka lembur batur diakui ku pendudukna teh. Aduh deudeuh teuing karunya teuing sok cicing di ampihan malahan mah dipanggieunkeun mushola. Duh. Padahal mah eta teh strategi dakwah teh. Strategi dakwah. Dugikeun ka ayeuna ka pelosok-pelosok. Aya we mushola leuleutikan we eta mah. Tuh. Dakwah saha? Dakwah sepuh-sepuh urang kapungkur karuhun-karuhun urang. Jadi datang ka hiji lembur teh lain make sorban, lain make gamis, lain mawa iteuk, mawa tasbih. Sieun ku walana cenah majarkeun teh. Sieun ku walana. Piraku jelema tuh. Jelema ngarti gitu piraku boga kasieun ku salian di pangeran. Ngan strategi dakwahna sapertos kitu. Turutaneun urang eta teh. Jadi lamun urang datang ka hiji lembur, rek dakwah, maka strategina pilarian heula. Kumaha carana urang pikaresepeun batur. Da moal ditarima kalah kumaha oge. Kajenting urang pinter, kajenting urang ayeuna sagala rupa bisa. Ilmu nahu, ilmu naon sagala rupa bisa. Datang ka lembur batur moal ditarima lamun pika ijideun batur. Wa qad khalat sunnatul awwalin wallahu a'lam.